Fadli, engke deui mah nyebrang teh dina zebra cross atuh, entong di sambarang tempat. Nah, kumaha kitu zebra cross teh naon, Ani? Ari zebra cross teh tempat pamentasan khusus kanggo nu bade mentas. Ari di belah dieu teu meunang kitu. Ah, sami wae meureun. Nya ari di dieu mah bahaya cilaka atuh sabab pan lain tempatna. Anu mana zebra cross teh, abi hilap deui. Eta anu gurat-gurat bodas tuh, di dinya mah aman. Oh, eta tempat pamentasan teh. Punten wae da teu apal. Lamun aya nanaon anu ngalanggar nya anu disalahkeunna sanes urang. Siap, engke deui mah di dinya moal di dieu deui. Hatur nuhun nya. Sawangsulna, hapunten abdi tos nyarek. Da kumaha atuh pikeun ngajaga kasalametan. Teu nanaon, pikeun kasalametan mah tos kedahna silih elingan.